Pikeun nyinglar ririungan Komisi Pemilihan Umum Kabupaten Cianjur ngadistribusikeun alat peraga jeung bahan kampanye kasaban pasangan calon bupati turta wakil bupati. Eta ketak teh disorang pikeun ngalarapkeun protokol kasehatan nggone nyinglar sumebarna COVID-19 nalika Pilkada Kalawan Walatra 2020 di Paju. Ilaharna alat peraga kampanye jeung bahan kampanye dicarokot ku saban pasangan calon sewang-sewangan, tapi dina mangsa sasalad COVID-19 kiwari, prak-prakan distribusi eta pakakas teh dilakonan ku pihak Komisi Pemilihan Umum. Komisioner KPU Kabupaten Cianjur ngadistribusikeun alat peraga jeung bahan kampanye kasaban posko pemenangan para pasangan calon bupati tur wakil bupati patandang pilkada Kalawan Walatra tahun 2020. Eta ketak teh dilakonan sangkan taya ririungan turta salaku tarekah nyinglar sumebarna COVID-19. Leuwih ti eta dina pilkada Kalawan Walatra dina mangsa sasalad COVID-19 kiwari ngarapkeun protokol kasehatan jadi hal anu wajib pikeun pihak nu ngokolakeun patandang pemilu kitu deui masyarakat. Kemudian ada perwakilan paslon gitu. Kalau di sini kan relatif lebih aman lah ya. Jadi kita bagi 4 tim. Ya, bagi 4 tim. Jadi KPU yang nyebar ke posko atau tempat-tempat yang telah ditentukan oleh paslon. Paslon sendiri bisa membuat APK sendiri enggak? Paslon bisa membuat tambahan APK sebanyak 200% ya, sesuai dengan PKPU 6 ataupun PKPU 11 itu bisa menambah 200%. Kalau baliho misalkan kita kasih 5, mereka bisa nambah 10. Dina prak-prakan distribusi teh, saban pasangan calon nampa alat peraga kampanye mangrupa baligo 5, sepanduk 2, turta umbul-umbul 20. Lianti gitu pasangan calon nampa 4 jenis bahan kampanye, kalawan total 32.000 lembar, ngawengku poster, brosur, leaflet, jeng selebaran. Lianti eta dumasar kana PKPU nomor 6/11 pikeun bahan kampanye kawas poster, brosur, leaflet jeung selebaran pasangan calon diijinan nambahan tepi ka 200% tina jumlah kepala keluarga di Kabupaten Cianjur. Sajeroning kitu pikeun masangkeun alat peraga kampanye mah geus dicindekeun nyata 15 tempat di tingkat kabupaten, 60 tempat di tingkat kecamatan jeung 6 tempat di tingkat desa. Heri Setiawan, Bandung TV.